Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam literasi. Perkenalkan, nama saya Raisa Deswita Febriani, kelas 6 dari Sekolah SD Katingal. Kali ini saya akan presentasikan permainan tradisional Sunda, sondah atau engklek, sejarah dan asal-usul. Di Romawi disebut dipaenkeun ti abad ka-4 SM nepi ka abad ke-15 M. Di Tatar Sunda disebut sondah, di Jawa Tengah atau semanten, di Pikawanoh salaku engklek. Seueur variasina di Indonesia, deplok, cak, engkel, tengge JSB. Cara main, gambar pola di taneuh, biasana 8 kotak tambah setengah bulatan, kampak hiji gaco, batu pipih, terus lompat jika ngaliwatan rintangan, nyokot ngaco deui tanpa ngijak garis. Lega pisan nurutkeun kamampuan barudak, konsentrasi, kamampuan percarios. Dan permainan tradisional sondah dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam literasi.